Assalamualaikum, sampurasun mitra sadaya, tepang deui sareng pidangan carita nyambung Mangsa Bulan Warna Peteng karya MH Ubaidillah oge olahan Kang Rizky Nur Azani. Dina kesempatan ayeuna bade neraskeun episode ke-10. Dina episode ke-8 kauninga yen Suma tos hasil ngalumpuhkeun 2 begal. Kumaha terasna sumangga lanyepan Mangsa Bulan Warna Peteng episode ke-10. Arican betus naon-naon tong sok wawanian jadi garong sia goblok. Suma kekelendeng bari cumiduh. Hayu yang hayu. Suma ngagorowo keluar. Kanukeur ngayek-yek tukang ngentangkal kai badag kai drum besi. Hariwang soak sekaligus reueus. Lalaki anu salila ieu jadi cengceman ati sajatina lalaki anu kebek jajaten sok sanajan umurna manjing setengah abad leuwih. Tetela henteu wungkul garang dina pangsarean. Nunun seuri leutik bari ngagebrig kombinasi soak jeung hawa tiris. Teu nanaonna. Pokna haros-hos bari nyelenteng nyamperkeun ka Suma anu geus nyelah motorna. Memeh ngebelesat cahaya lampu motor sempet heula ditocekeun kana 2 beungeut anu ngacaloprak. Sapertosna mah anu tadi ngaropi di warung parkiran Puncak Curi nya. Nunun ngagerendeng halon motor digas ngadius ngulon. Pas pisan Suma ngutahkeun renghapan. Teh tadi oge tos curiga mun maranehna teh para bromocorah anu remen ngamangpaatkeun sakur anu kapoekan di Puncak Curi. Dasar keparat, Suma ngutahkeun ka kesel. Kumaha saupami maranehna teu kapuluk deui ka teh? Paduli teuing nya, teu kedah deemutan. Suma ngedengus kesel. Duaan jadi tumbal mah kacida wajarna sawatara maranehna geus merlayakeun puluhan jiwa. Engkang lares-lares hayang mere pelajaran ka maranehna sakaligus mancing gegedugna keluar tina kandang. Mitra kitu ceuk Suma. Nun mangharengkeun Kang Nunun nempas kituna bari magehan tangkepanana. Sing percanten engkang manukna dina masalah nu karya patut mah. Beuti ngarayap ngalegleg duanana dina geblegan selepetan kalangkang rurungkunan sapaparat jalan. Sajam leuwih anjog kalalewek pamandian cai haneut alam Bukit Tonggo sababaraha tangtungan security ngabagiakeun di posko daftar. Kang bade kalebet heula nya rarigeun hoyong babersih sakantenan ngeueum sakedapan mah. Nun sayang ngantosan we di luar. Suma nompokkeun bibirna kana ceuli ka tuhun Nunun saenggeus posisina di jeroeun gapura. Mah sieun atuh Janten bade sasarengan ngeueum. Dodo iyunnya Suma nyawel gadoh handapeun bibir ngucrak nu spontan ngawet dilakna mata kalengger lalaki careraman sokomo kalah nyusup kana awak Suma. Duanana ngoloyong ka tebeh jero ka wewengkon pamandian. Maranehna teu nyahoeun mun saurang security ngajehjer kapiuhan teu puguh. Ana sadar cenah nyeung beleg-beg hideung anu ngajolat jolat nuturkeun motor beat. Engkang mah bade ngeueum sesuatu Suma nyekikik nakal. Kawas jadi lagu wae mah make sesuatu segala. Kumaha kitu? Nya sesuatu. Sesuatu kasedap anu manis
Ya. Suma nyeleketek tapi langsung balem sabab kulit beteungna dikerawet tarik nakeranan. Teu lucu ih. Nunun ti kekereket. Hawar-hawar kungkuk manuk beuk ngagoongan waditra peuting. Tiriling jangkrik alok cari cangkas katut bangkong borogodod. Maneuh maturan kolebat simpe peuting. Ibun mimitina nangleg beuki nyacas podasna badis layar buatan. Dayang sumbi dina dongeng samangsa ngalegot tina panyusud cinta cidra sang kuryang anu tayalian anak puputonna sorangan. Hilair teu bosen ngotelan dang daunan jeung kebenan halimun makplak anu teu regrog-regrog nagen. Tapi ujung-ujungna mah burai oge ngabucung hulkeun wangun siluet raksasa gunung purba indung gunung Bukit Tonggo. Sang gunung teh teu beda ti anu keur ngalange ngarungrum jararauh paninengan seolah-olah ngangluh kumingkin beratna memotan. Sakitu tanpa daksa balukar bitu rosa ribuan tahun kalarung kalah kaninggalkeun carita sejen keur generasi umat manusia. Kawahna karejutna gorowongna kapan dicarieun kareueus jeung kacida dipikaresepna saterusna disulap jeung diklaim jadi sawarga anu teu saeutik ngadatangkeun rurujadna kasucian cinta. Memotan kaluman gunung Bukit Tonggo teu sareuceungan jeung panggalaksak manusia anu teu mirosa kana paritungan tungtung. Teu eureun ngaintervensi ngaguna sika atas nama cengcalengan negeri katut ka nungaran investasi. Mitra satemena lalampahan alam anu ngawaris kana gidigna lempang manusia mangrupa azab hirup anu tara kungsi di pirosea. Kitu ceuk para bujangga. Ana lalangse peuting ngabulik klak Bukit Tonggo molohok alatan nonggerak. Catatan-catatan meradong geus disaring dina sepna numpuk ti waktu ka waktu. Kamera alam di jerona moal kapalingan warta jeung rekamanana sapanjang lalampahanana anu teu wanoh jeung nu ngaranna mulang deui atawa lalampahan anu sajatina mulang kana titik hakiki. Mang tahun-tahun ebrehan katunggaran, mang tahun-tahun carita bagja, nya kitu poe jeung poe, peuting jeung peuting sajatina jadi borojolan anyar marengan antayan pati. Saupama taya nu ngaranna gumelar anyar habitat jalma tangtu lastari. Atuh lamun taya pati eusi dunya teu kasawang pajejelna. Cek maparaji teh mah saestuna calon manusia ngaembrio di sajeroeun inkubator midin Allah azza wa jalla nu diaranan rahim wanoja atawa basa kiwarina uterus. Nyatana salapan tahapan kahirupan ti titik awal ka titik awal anu disohorkeun ku ngaran panglasteuan atawa pati. Ceuk maparaji oge utamana maparaji pakulonan teh mah alam salapan bulan pijelemangeun teh ngawengku sketsa lalampahan salapan pase karakter kamanusaanana. Kahiji ngaherang campurna dua sperma lian jenis anu masih keneh herang. Titik awal kumaha herang kencrangna wangun taranjang tina sagala hal. Sok sanajan aya dina kalungguhan caang. Kaduana rumingkang asup bulan kadua satu tas dua elemen sperma ngareaksi ngabentuk gulungan haseup leutik. Tahapan di mana manusia sadar kana potensi dirina geusan jadi bekal kahirupan saterusna. Katiluna ngarupa bulan katilu di mana wangun haseup herang robah kana guluntungan daging peyur. Ngamakna tahapan ilmu yakin manusia ngawanohan diri jeung sabudeureunana sok sanajan acan bener-bener teuleum. Kaopat ngawujud lawan cenah mitra kaopat ngawujud bulan kaopat guluntungan daging nuturkeun wangun citakanana
dina zona ieu manusia geus boga kacindekan kana naon-naon anu geus dipikawanohna saterusna ngabungkeuleuk karakteristik jeung talenta anu sacara umum implut kana citakanana atawa tuturusna. Kalima ngaatma fase kalima di mana kasampurnaan wujud dina citakanana geus dieunteupan keteg kahirupan. Di dieu leunjeur keyakinan baris ngawangun klasifikasi secara dinamis kagenep ngarupa atawa nyukma, di mana kasampurnaan bentuk jeung keteg kahirupan geus dilengkepan organ pangrojong, proteksi, deteksi, solusi sarta imajinasi katutka sagala elemen maha penting anu sifatna batiniyah. Ketujuh ngolot di mana sagala kesempurnaan bentuk jeung rojonganana asup kana zona karantina. Kitu pisan hirup sagala perjuangan sajroning ngabudidayakeun baragem potensi sakuduna dipulangkeun kana satunggal pilihan jeung sabeundelan kapasrahan. Kadalapan ngora umumna karakter manusia ngalaman owah kingsir balik deui kana persifat bolon. Fase ieu teh golotrokna evaluasi anu mastikeun tubuhna para finalis anu jumlahna minim pisan. Kasalapan brolna mangsa-mangsa pertaruhan sagala fase ti samemehna sarta pilihan bakal jadi jaminan wujudna hade atawa gote, cilaka atawa bagja. Ngadampal finish kahirupan saestuna manusia mulang kana titik awal lahirna nyatana alam barzah ninggalkeun alam dunya sakumaha utun inji ninggalkeun alam rahimna. Dina lorongkrang seperti lupeting bit beureum saga ngoloyong kahandapeun gapura gang anu nerus ka hiji imah nunun arimbi. Maranehna papisah dina kabagjaan anu matak lungse nunun ngiciprit muru teras imahna sedeng nutunggang pit nancepkeun gas ngebelesur ka jalan pajajahan suku Gunung Pamuntangan. Lalabak dayeuh leutik pipireun tapel wates ku Taraja Kabupaten. Didinya suma bumen-bumen ngawangun rumah tanggana jeung wanojaran cunit pilihan nu jadi kolotna murni cintiana sarta ti manehna lahir 3 widadari si cikal cinta resmi nuker kuliah Tania minangka panengah anu geus sakola di SMU jeung si bungsu Sita anu sakolana di SD keneh. Mita sadaya gerung lames motor lil balap jeung ketek jajantung anu dirungrung ku laksa rasa timburu. Rohang batok sirah suma muterkeun memori ngagolotrok ka rohang ngeueum gunung Bukit Tonggo. Saterusna ngarekam wewengkon pangulinannana anu ngaujung di patapan pasir curig. Manehna sadar mun salila ieu ngarangkep pancen member jaringan konsumen para abdi setan anu sacara teu langsung hatam kana karakteristik jeung habitat para siluman banaspati. Karasa kudirina yen loba hal anu nyamuni tina polah Ki Kuncen Dipa disajian pihak tekad keur ngebuktikeun oge ngungkap jaringan Rajapati di area tapel wates pasir curig jeung Bukit Tonggo Buki Eces ciri wancina disagigireun tangtuna nyusud tiwasna nu jadi adi sababaraha waktu ka tukang basa ninggalkeun lacak tatu misterius dina organ badan bagian jerona. Tiwasna nu jadi adi lunta turta geder peter jaringan preman lamping pasir curig memang siga patengtengan tapi haub jeung heabna patapan punclutna ngahudangna luri spionasena ngarah ka zona kasebut zona puseur asna puteran Karaman salila ieu keur suma sagalana rek dibaheum ku sorangan. Aslina cek suma rek dibaheum ku sorangan teu perlu ngalibetkeun pihak aparat sakomo pihak militer
Suma melanggak dina sopa teras rohang hareup basa kongkorongok hayam jago culcel ti saban pongpok lembur. Kakuciwaan dirina anu dipecat tina kursi kamiliteran alatan skandal cintana jeung putri komandan geus nempak hirupna geusan jari cenglengan dangdam anu sangat. Dina kaayaan kitu pisan dirina tepung jeung Nunun sadengdam sahate dina lalengkahan tresna puluhan tahun anu kapangkas burak-rakan ujug-ujug mangkak kerembangan deui. Manehna bener-bener hayang mibanda Nunun lain ngan saukur keur pangheureyan ubar tiris. Dina kaayaan sejen Suma oge nyadap info yen patapaan pasir curi keur silih satuan jeung kabuyutan jaga satru di wewengkon Sepetan dua Walungan Gede Kaliwide jeung Sungendari. Kabuyutan jaga satru pernahna cepet ngetan ti pasir curing kurang leuwih 50 kilometeran anggangna. Teu kaburu ingkah tina sopa antikna Suma kaburu ngacongkeng kapulesan. Mitra di pentas ditu kareregan layar puting nu jempling. Nunun oge teu waka bisa sare kalah gedebag-gedebug-debuguh. Basa teutupna muter mentog dina kalender gigireun rak buku saharita jajantungna motah. Sigana mun teu kuat-kuat teuing mah bisa-bisa ngajol kaluar nyuaikeun cengkir kembar macreng karuhang kamar. Tetela kapanggeranana dihareupeun ki kuncen dipa morolok kalo jeung naluri kawanojaanana. Kakigis mucunghul mun inget kana kejadian mamalaman kamari. Di dieu dina dipan ieu dina peutingan Jumaah gempuran aus arus handap sang Banaspati sakitu rosana bangun teu pacang kaki bangun teu panca kaki jeung anu ngaranna leklok atawa pegat urat cangkeng. Dugi ka dieu mitra waktu teh kebejeng sehep kumaha teras dan Nunun jeung Suma ngangge urang lajengkeun dina episode nu ka-11. Wassalamualaikum sampurasun cageumitra.